Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberapan. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna beulit bodas. Ieu dongeng karangan Aina teh Dincak bagian ke-23. Mitra kaum dangu sakumaha nu kauninga harita si jendil teh diserenan hiji pisaka. Nyaeta mangrupa kujang, hay kujang teh keris sauda para wargi. Pusaka karuhun urang Sunda. Urang Sunda mah karuhunna teh sanes keris leuk tujuh sanes, sanes keris leuk tilu. Namun kujang. Ai kangaranan kujang teh seuseukeutna teh di tukang tihareup kitu. Mana ieu peso tukang hareupna cenah para mitra? Gaya teh tongong na iku jaman teh mamuna seukeut nya teh beuteungna seukeut. Numawi para wargi sadaya, peso anu seuseukeutna dua. Kana tongong kana beuteung pada-pada seukeut kujang nami. Nah, ieu numawi upami kujang mah daya di naon teh ditakol ku tongong bedog nya teh aya. Namung para mitra seukeut dua na naon. Ieu teh peso atanapi pusaka atanapi naon parkakasnya. Pakakas karuhun urang-urang Sunda namina kujang. Yang nulah dugika masyarakat atanapi urang ngaku urang Sunda keterang naon karuhun atau pakakas karuhun urang Sunda sakaligai kujang. Alih dina lalakon sapertos ieu para wargi. Lalakon anu namina Nyai Dayang Sumi teanya. Teras oge Nyai Dayang Sumi hari tete para wargi sadaya. Anu memang aya di leuweung atanapi Purbasari dina carios Lutung Kasarung nya Dayang Sumi dina salasan kuriang Purbasari dina carios Lutung Kasarung diusir tah ku lancek-lancek na para wargi anjeunna ngak dibahana teh kujang rompang cenah kitu dibahanan kujang rompang pikeun ngolah tatanen atanapi ngolah tanah di sabudeureun sasaungan teh. Pon kitu deui para wargi sadaya. Senjata atau lebih pakakas nu dipiboga ku iya anjeun sarios sangkuriang teh Nyai Dayang Sumi nyaeta kujang rompang bae. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun dongeng mangga urang teraskeun ajeuna kibiran ta nyerenan kujang ka si jendil kumaha terasna dongeng ngumutkeun ceuk ku jaring cariosna ieu kujang rompang lamun ditujukeun kana Gunung Bitu ditujukeun kana sagara saat. Aduh kateh deing nyantena mah para wargi da imana mikir dongeng atuh. Mumpung pami kurang di titenan ayeuna duh. Geura para wargi sadaya maksad jeung tujuan nujukeun papakas kana gunung teh sapaya diikhtiaran dipigawe kitu. Urang ngagunakeun pakakas sanes ngancaukur ditujukeun. Ieu kujang rompang atanapi kujang ditujukeun ka sagara sangkaran sagara saat kumaha carana dibedahkeun atanapi kumaha we carana mah kitu. Maksad jeung tujuanna mah kana janten ai kolot-kolot urang dina cumarios teh nganggo simbol. Nganggo simbol kolot urang baheula mah langkung jembar abahanana geura pek cenah tujukeun kana Gunung Bitu cenah para wargi sadaya. Maksa sareng tujuanna mah eta gunung kudu di eta diulik. Diulik para wargi. Atuh sagara saat maksana nyaatkeun sagara kumaha carana ngagunakeun pakakas. Urang teraskeun di hanca dongeng nu judulna nyaeta
Berit bodas karangan wetatang dina bagian K23. Aki Wiranta nitah ningalian parabot kasih jendil. Cek parabot pusaka nu masih kena dibungkus kulawan bodas teh. Dicekal sarta isina dikaluarkan. Anak beretnya weh keris kujang. Selengseng kamu minyak sengit menimal berangin-anginan padahal ku Aki Wiranta geus aya tauna tara diminyakan-minyakan acan. Tapi anggar bae sengit. Harita ujam di alak iriku si jendil lantaran kakarapisan manehna nyekel parabot pusaka. Gar kita ujung-ujung burinyai kujang ngeluar kencaya buburinyayan. Kawas kemang api. Atuku si jendil gancang dituna hanap-hanap samalah si taslima diukna kuat kakisan te si ganusia. Ui, burinyayan gitu gimana nanti? Cek si taslim kaget campur si. Sama-sama kudu atuh, sama peta barang pusaka. Banyak sebut itu si Geri. Ngajep pake oge mi hape kote kasih dil. Oh, mat, mulai dipake arah yang lebih luar kita berapa kaburan. Sebabnya pusaka kamu ditutupin karena satu berhala kata maka satu bentar. Aduh, yang kamu rinjak nanti lebih tinggi itu. Malah si Geri nyeperot karena pasti satu berhala. Ini binas lah, sama Darita. Tulin perabot sama Nel, begitu maki. Pasti buat ilmu Nel, namun. Buat ditujukin ke gunung, bisa segera saat si taslim pergi kaget tahunan cuma itu payah buat pusaka namun tunjukkan karena gunung pasti urung awas dia hidang dah kasih aling malim mana sih kan dia mati buka pemajikan maka nanyakan kejauh pusaka kejauh malaya tuh kita gantungan di dapur dia cacating hanya kejauh di lain hati kiran tadi salah ringan si taslim menyebutkan gunung urung menyarkan kejauh abu hai ngasih aki bisa ya weh pikir serian deh. Lain nanyakan kejauh awung, tapi kalau menipu pusaka ditojokkan ke gunung, pasti kan awung. Si Taslim nyarita tadi. Mohon mata kuru gunung mah. Nggak namun kabangsa sesatu akan berlahar. Atau kabangsa sisir dan kaya ngurai, pasti kan apa enak. Belum kan berhenti, si Taslim kalete. Mohon kan berhenti, kan wantau kita ngil. Wantau dicoba-coba kan berhenti, mari berhenti dengan rusaka orang. Jadi itu rawatan mekuku ini, si jendia nanya ke rawatan ku ilahi. Sebab gus memiliki ilahi, nan sekali dari aki amanat kade. Ulah dipakai ngeri jeng ulah diinjem-injemkan kasing sasa oge. Emal aki biranta, aduh bis gitu maka karaku si jendia dirawatan. Emang atuh kiri kukuling di talima imung kamu gawe sing kaya mau natna. Bisa dipakai tutulung kukuling. Cek si jendia mari nyukun keris. Ujang tuli dibungkus kunam. Yeah.
sabab geus karimik sora nu azan lohor ari ka taslim teh kebat balik ka imah malah nyimpang bila ka imah si nyanyi kompohan ku si jendil diajak ka nyimpang ka imah bibi inung si jendil ka reueuh duka keur ka tampia duka keur kaperluan sejen sanggeureuh pok taslim cuma ita bari muka kancing baju taksiran kana sahari nyaan yang bagja bagja yang manil nyaan itu disangka-sangka aku binatang ke ngewariskan barang pusaka segala ke ilahi ting barang pusaka sakitu ketinggalin nama si ganung ampuh nakar kade oi ulah lelewa deh nyimpena bising kapangi ke batur bawa kuna bising kapangi ke jema jahat sekisit taslim ngomongan kasih jendil mang haribang ingis kubisi rempan kusugan ingis para bot pusaka pamere aku binatang yang mari kok mau weda deweknya boga pikiran atulim anda mengasa haribang teh bukan non sok sieun manehna nyaeun yeuh Aki Wiranta mikeun jeung parabot ka dewek. Tang tukang nu nambekna ka Aki Wiranta. Moal ge nyaeun sabab tadi Aki Wiranta mikeun eta parabot ka ilahing deh. Wadin sejen lintang ti dewek sorangan. Kira ku deuih Kang Inon make nyaeun sajawati kitu. Sadaya maneh nyaeun ge dari lain. Laon deh da lain si lain nu menta. Imah Aki Wiranta nu mikeun ka ilahing. Kau disangka ku dewek mah Aki Wiranta teh tuna talatah ka dewek teh euy. Jadi lain di ditakari oleh sebab dari orang kita atau efek tahun dari lain. Bukti nang ron ngawariskan parabot. Manita ilai ingat mereka ingat tanahun kaki Wiranta ni. Makanya kaki Wiranta cina pageto. Wai salah saja nyari tanah warak balik kena balik ke sarakarana ke Sukabumi. Gum tenang tu nyalah. Ali gua kaya ingat tan pisan kira aku deh dewek kau. Makanya kaki Wiranta tu sakit tu bager nak dewek mah. Kepori ber hidung aja jap ke nte ke Sukabumi. Mana tu hitung hitung tanah mata dalam muncul dewek kau kan. Tahoi kerana bapak ke lewati. Namun kema pada Sabtu. Boga weh meren adang puling aduk ma. Gekun bayar badami belah jeng kuantikan lewek. Yata ini teteh rekwe naonai. Bila nama pada salah sepati itu cina. Pada salah sama ya kere waktunya sepati setenya. Kajin lah dewek isukan bek ngore deh ka. Are nante balik ngore ke Aki Wiranta. Tadi mana nepungan hula ka Aki Wiranta. Lima dimana ya nepungan ma. Isuknya isukan balik kurang kena. Kaya tu kajian orang pasal sore jeng dewek kan ditulim. Membar barengan. Ya kira pukul setengah tujuh pada maghrib. Sekarang malam salah sah. Malam salah sah. Aku maki akhirnya nasi lain malah kemana-mana malam salah sah. Cek si jendil bari nanti. Intinya, kenalnya masih bisa dua kini maka jendil WP. Poi salah sana isuk-isuk bari sekalian WP kayak kagirang. Apa ke pemajikan. Hari itu mah pemajikan. Bisa pada mihula, rek mere naon-naon akar kibiran ta. Bore poi salah sah. Tuh naon-naon itu kan. Namun dewek terbi ke pukul tujuh isuk-isuk. Teka diri-diri pula di harap-harapnya. Bagaimana seorang ini kali itu? Bejakeun ka Aki Wiranta dewek salam baktosnya. Yeuh nih dewek balik ah bisi di imah harep-harep. Ade parabot ulah lewe deh nyimpena ini bisi ngalekahan. Cek taslim bae. Rek balik kalawan teu bawangkongan deui. Jeung kuy ngaleos kitu deui si jendil. Sanggeus nyimpen parabot pamere Aki Wiranta. Terus ngarit sabab candu gajukut pisan keur para perempuan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
Sanjeng Inon Lempang meninggal ketik bangun rusuh paringa jingjing kantong keres siga-siga tas barang beli di warung. Mana Kang? Dibangun rusuh naker Kang? Tek si jendia nanya sabener-bener asal tas barang siar eh. Temal Inon menikurawet malah tegerin gula ditanya. Si jendia ngagerendang jeroin dadana bari netep ka Inon geus rada jauh kira-kira 20 meter. Oh, naon jelma ditanya sabener-bener nemalan bari kurawet semua hasil. Waktu naun cina si sinarion si kemcua kain hasil di pentaan itu dumain manen atas barang beli yang mau arak barang benta kan begitu patut dengan kain itu laki itu weh si genung ijit kaliwi aing gitu gerenta sate si jendil bari telepas tidak padaknya rek harita Inon katingali ngarandeg gilak ngalia kulina kegero ngagupaya Nil kadia Nil naun cina kis jauh ngegero kain ngamak itu, kayak siang ngamak cukup-cukup di pajek, cokor siapa ini. Serentang nadu si jendia nyamper, sanggis adu harapan kok nanya. Ayo, Kang Inon. Kok nanya nyekal arit, dapuk buker ngarit juk. Nyatak iya, Nil, eh. Udah pohor ngomong ke ilai, hari guys, tapi kan dia ingat. Yang itu urusan naun gitu. Si jendia netep seget iya, Nil. Hari inumannya kumah aja nama, kayaknya kejadian tuh. Adengnya-dengnya sawah nu inumannya, guys, dua usum itu kejadian, wae. Mata kesebuah sumit dikala sarang ngeri-ngeri acan biar aku cucungih beri nyobatan-nyobatan kalah kabosan enak ya dia ey lamun indung mana hayang mulus makayana nu arti nanti digamung kuama puluhan tersi koma ratawan hutan si Arjali atu ayo kadewan mayhan belit segala pada perkara iya kajadian denya dan yang perkara itu kajadian makayama lain digamung ku beri atu jahamatnya lain beri tuai ayah hilet, ayah putul loncat, ayah warang di sabang sana. Tuh tanda tu dewek, tarawani ngaganggu kena bangsa hama. Kepada ini apa kaya dewek berkah wete. Melaknaon teburung jadi, teburung kalah silna. Jadi duit. Dewek mah terang ngaganggu ke bangsa hama. Omo berit mah. Tarawani ngaganggu pisang. Kan mani kudu nyaho pabelina, lamun makaya ayam kajadian. Cek kita mah nyalitan gen pusat makaya. Kita naon disebut pabelina tekang Inon. Ayam nyaho mani pabelina. Eku dewek dibejan pabelina. Kan. Omat dia kabatul lah dibeja-beja ya, ia masa dirian maneh weh. Yang menjadi inung, sebab dewek bis keasa-asa kemaneh. Enteng pemerintah nama tiap malam salah sejumat, ingin sesubuh. Bangsa rujakan terus rampai jeng pare tujuh ranggai. Kepuna pipirin imam maneh, ngan pare nanu tujuh ranggai bungkus kulamak kodas. Terus suruh tu jeng nauk hayam. Kau yang kambung kan ulapu aja. Sakitu pemerintah tepira. Kereku maneh laksanakan abong lamun pakaya maneh tiga jadian. Tapi omat sekali deh ulah cacarita ke batu. Masa diri mana sorangan weta. Ia dewek ke biatas di warung meli bahan sesajen tak. Cek Inon mapatahan kasih jendil bari dia mau ngelip balajaran di kantong kereta. Oh baru gitu kan. Baikan Kang Inon makaya kejadian wae atau cek gitu weh harus pamulih inonnya. Kita mau matak jadi malah matak ya lapung kuring ngerutan mereka Kang Inon. Sila ingon ke nyebutkan mau matak segala. Kau mau jadi matak segala, mana sinakan? Nakan jengkol, sok jengkolan, atu. Kau nyari bete. Oh, maka jeng jadi matak segala, matak senang kena hati lu ayam. Namanya dengar rasa rugi, makanya menang hese capek, tului-tuluyan diganggu pahama. Kenyawa teh setik ke dena kemodalan, buta kata nagaan, atu. Tapi itu dia lamun mana, hek ngebut kena papatah dewek. Karinda mah jadi turut, matu nanau. Ngan dewek mah jadi takut soteran, bukan kau dicobat, jeng karunya weh, kain kemana. Udah didenge-denge saya unggal usung kemana arwai nah betung saya kuring ceritakan menjadi inungnya dan buka saya kan merisa saja nah beja kendala ke inung mana dengan omat inung mana udah cacarita udah ngomong ke batur ima sendiri udah warga mana we cek Inon dulu ingat lewas ke batur hari si jendil mah terus ngarit cukup kis pinuk tolomong kakara balik dui marabandoma di bibir sabab gesting berele harayangnya. Reng saya marah bandoma leos ini teh katampian rek beberasi sabab beskuri hampir majing kawajiman. Sorena sabada asar Inon ngadaweng di tepas bari ngelepus kuri. Esa kumahalila inungan rojol bari mawasipa gek piuk dina babalean. Iya, hari pamajikan mana irana rek diwapakin anak tuh. Makan ingin suuk jeng kacang hejo koredon. Hari mangoret takara menang setengah na teh kuat ku nyeri cangke. Arita para mitra inungna si jendil nyarita. Napa kitu wae poe Salasa bari sakalian kuring rek aya kaingetan ka Ki Wiranta. Karena Ki Wiranta nyaritakeun rek balik ka Sarakanana ka Sukabumi cenah. Eh mah si jendil. Heeh,
mage menang beja di si Taslim. Ia papanggi di palpa tampian, mana hanya ditaken tas di akibiran tajeng mana. Eta akibiran tere ka Sukabumi nate naik terus cicing di situ, atau sakadar nganyang ke Barayana. Dari cerita nama ka kuring aja ka si Taslim, rek terus tetep di situ, cina disarakan ana. Namun di dia mah wadain ngurus. Wadain ngurus kumana, hari mana, kapan hari si Sarti incuna? Ya incuna ke hari kumari kumayenya, incuna kumaha. Si Sarti tetek ngurus gitu, atau sok dijamin daharna ku si Sarti akibiran ta. Boro-boro naik ngurus, atau barang bere, ngarungo petara. Aku jenil. Kapan si Sarti teka sebut, iya, jelmanu cukup harta bana, jelmanya caka. Wajena mah makayana, itu wale kejadian baik. Salakina terus-terusan melian sawah jeng kebawan ke sepupu ngagade, mah. Makanya biraku segala. Emang pati-pati akibiran ta ngayang balik kasarakanana, lamun diurus ku incu nama. Tadi ge basa kuring ka ditu jeung si Taslim ngageuri nyaritakeun. Ge incu jeung salakina tamelar pisan. Beuh, kampolana si Sarti aya ku tega pisan terjadi aki. Kunaon jelema teh jadi kitu cenanya? Kabawakeun ku jeung salaki bareng kitu mamari inon. Aso heula para mitra sadaya. Aso heula aso. Lalu tanyakan ku Kang Inon teh. Cukurin teh, mata geus dua usung teh kala pisan. Adanya tuh geus dua usung jeung kamari mah teh kala sareng geuyang deui acan geus kitu kumaha ceuk si Inonna. Lalu kukuring dibejakeun teh kajadi Inon teh kajadi dibejakeun kitu teh kajadi nya manehna. Amanat ka kuring meni patibatan pisan pokna teh lamun maneh atawa hidung maneh hayang kajadian mah kaya hayang ulah diganggu ku hama bapa kuna mah kubeurit cenah kitu. Aduh, omah cenah ulah wani-wani ngaganggu karena hama atau kumaha wani maehan beurit. Kayak lamun maneh hayang mulus makaya turutan omongan dewek cenah kitu. Ngan guru alus pamerina kulana kuring can ngarti nanyakeun ka manehna. Cek kuring teh naon pamerina Kang Inon? Cek manehna teh pamerina mah gampang setiap malam Salasa Jumaah. Rek babakti ka bangsa ku bangsa ruhujakan. Kemang warna tujuh, surutu jeung nu hayam kampung. Atuh pare tujuh rangeuy kalawan parena dibungkus ku lamak bodas kitu. Kituna dipikeun imah cek kitu. Sakitu bapatah Kang Inon ka kuring teh mah. Samana cek manehna lamun rek diturut mah ulah dibeja-beja ka batur kitu tah. Cek si jenia. Dabejakeun sakumaha caritaan Inon. Tadi ka indungna para mitra sadaya. Atuh caritaan tadi Inon ka indungna. Caritaan tadi Inon sadaya ka indungna dicarita
aingan ari kitu aya pamulina mah ngan eta wae teh ka hartina teh make nyarek ulah ngaganggu hama samalai beurit mah maksudna make nyarek ulah ngaganggu beurit sagala ieu jenil teuing ngara beurit ulah ngaganggu sabaraha kenapa kaya urang meureun kita kumaha kira-kirana marek ngaganggu kana omongan Kang Inon si jenil nanya kenapa badengan bi inung anu keur nutuan seupah dina pangroje bari diteukeun kana sisi babalean. Ayang nyahoi atau isukan mah parang malam Salasa rek dicobaan ku emak sugan nya pakaian teu diganggu ku beurit. Ngajakeun bangsa rujakan mah da moal sabaraha eun atuh. Tong hayam aya dina sayang sugan cani seungeumkeun, sang cani sileum-leuman ku indungna. Nyaman. Ulah sakali wae mah tapi kudu terusna tiap malam Salasa Jumaah. Nah, perkara parain tujuh orang geus ya kudu dibungkus cenah ku lawan bodas. Keun bae lawan bodas mah aya sesa kamari nyimputan. Aya meureun saparapat meter mah emah indungna koloyong si jenil ka jero malah kebat ka kamar ngadon gigilehean akhirna repe si jenil mah ngadon ka sarean taksiran ngarasa tunduh harita atuh indungna kababakeun ka jero tuluy nyeungeut lampu tempel kalawan janelana ditutupkeun sabab geus magrib repeuting meni asa jempling saurang ge eueuh anu liar ongko tas hujan karirin. Angin ngekelepuk muraikeun sora sasatoan cari cangkas jeung ciang-ciang. Taksiran jalma jarma rek liar ngadan haream. Tari-tari riseun jeung jarblo. Pongkohan sanggeus paarjali maot mah jarang aya nu wani kaluar ti beuting. Ailian ti ronak. Sabab sok loba nu manggihan makhluk nu matak pikasieun. Jeung batakna teh keueung bae tampolana magrib keneh geus narumpi. Di masing-masing imahna. Kacaturkeun para mitra malam isukna. Harita teh malam Salasa piwarna. Geus sasadiaan rek sasajen tea. Nyeta nyadiakeun sasajen. Atuh, uguh we. Hanya reka babakti sakumaha papatah ti Inon nu dicaritakeun ku si jendil. Bari biwarni atawa si jendil teu boga curiga naon-naon. Diturut teh sakumaha papatah Inon. Padahal si jendil oge geus nyahueun yen Inon teh. Loba pakayana teh sabombrong kasebut munjung ka siluman beuri. Tapi duka kumaha ku waktu harita masih jendil make katarik omongan Inon. Kitu deui indungna. Taksiran hayang mulus pakaya meureun para mitra sadaya. Ulah diganggu ku beurit atawa ku hama sejen. Sabada biwarni nyimpen sasajen di pipireun imah, nepi ka pukul setengah sapuluh peuting can sarekene. Sisinarieun pitunuhkeun. Siga jararawuh kitu di si jendil sanajan manehna geus kegoleran ge, di kamarna can sare malah nyileuk keneh. Tapi lila-lila mah reup sare meni ujug-ujug ngaguhar resigan meunang ngabeubeut. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
sadaya. Ari indungna si Jendil harita teh para wargi sadaya. Ngajajentul di tengah imah bari ngapleuk nyupa. Awak dibubulijir ukur make kutang. Di luarin wawangunan menisimpe comrek nu kadeng lintang di sora bangkong jeng bancet meni recet. Dapuku pasawahan bungkul. Cedak kapeting napri nu kira-kira nincak sapukul 11. Indungna kakarangun yang nantung tuli ngoloyong kakamarek ngampi. Takiran ayina mah kakarapi. Kakarage manih narib. Guruprak cenak kadengnya soran dengan guruprak tarik naga. Kadengnya haritat luar wawangunan iman. Atuh para wargi sadaya. Abiu warna morejat bari kegerendengan soran. Angar babengok kucing hari geus kakaratake. Anontok beri gitu. Sopsin ngacak-ngacak taharin weh. Aik memakanin tadi nyimpen pais pedas sepotong deui dina teteno. Gitu gerentes sebi warni tului nyerili ka dapur baringa usus. Padahal mah di dapur eueuh ucing eueuh naon samalah teteno ngirek. Loh biwarni ngelol ka gua ceuk pikirna bisi ucing nyungkut harita teh di dieu. Tapi di gua eueuh ucing hilak manehna mali. Maksudna mah rek ka jero deui. Para wargi sadaya. Kakara ge salengka cumungung anjing babaung di pipir meni melebu. Atuh biwarni ngalenyap reuwas ari katama-tama ka dengge manuk Korea. Uni asa ngayap atuhureun subuhna. Biwarni harita dede heman. Hari red biwarni ngareret kana panto anu tukang. Cik pikirna bisi aya diturcan ditulakan. Tapi panto rekep geus ditulakan kurancat. Sanggeus anjing jempe juga cerit sora jejeritan matakna hari waktu. Tapi tepukuh kadengena sakapeung asa deket sakapeung hawar-hawar. Jempe nu jejeritan disambung ku sora awewe ciri-cira. Sambung ke suara lelaki babara katakan si Ganimun. Cep-cepe deui atuh biwarni rungah ringan. Ngadengnya suara sesurian. Cungungung-cungungung anjing kadengnya babau. Ayu nama sada diharup di buruan. Keak-keak manu poreak di sada. Si Ganu bulak balik di kulon kawetan tiwetan kapulon. Di barung ku suara manuk sirit uncuy ngelak na tangkaranu pipirut imah. Sada suara nu lempang di tengah imah mincak palupuh rekotan. Atu gero biwarni ngagegero si Jendil samarukna kaluar. Batosna seeh para mitra. Rupina dugi kadieu heula carios nyambung.